Dek mawa naon sia ka akhirat lah. Ceuk saha mawa amal? Keterangan. Mawa keterangan. Ngagugu teuing sarerea atuh sia teh. Mawa amal jeung perbuatan. Gugu mah hukum. Oh, kumaha hukum teh? Ceuk hukum laqad jitumuna puroda ngaligincing teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu solenang-solenang acan diboehan ge ku nu hirup. Kabeh amal-amalan pegat. Jadi teu mawa naon-naon sia teh pek geura tinggalkeun amal anu hade. Maung paeh ninggalkeun belangna, gajah paeh manehanana teh gadingna jual ka maung. Naon akang make tetanggahan segala. Woloh uyuan teh serap eta tetanggahan. Ai budak kadidik nya euy. Jeung budakna jujur lainna naon akang. Keur mah putra ngan hiji-hijina. Tambah kadidik boh ilmu panemu jampe pamake ilmu lahir ilmu batin. Heeh. Budakna jujur puguh we atuh. Tamat. Tercapai cita-cita teh. Model Pandawa budak 5 kabeh jala lujur. Nya burukan teh. Nah, ai Kurawa heuh meureun nya tak loba teuing teu kaurus. Jadi teu kageroh teh Kang, meureun loba teuing. Jadi teu kageroh teh nu matak usahakeun ulah loba teuing anak teh kitu nya. Cukup we jang urang mah 3 2 lah. Aing ngarencana teh pan kudu ti ayeuna. Bener. Sakira-kirana moal kaurus mah anak ulah waka lanan. Heeh, ye urang mah program taunkeun. Ya. Lan asa teu satuju deh. Teu satuju palebah mana ari akang make teu satuju segala. Lah, naon kadeungeu sagedeung. Naon da akang teh ngagetraan. Ayo. Ieu lana. Hah, dia. Kayak ulah bareng jeung itu ah urang mah. Ngeunaan naon ngalamun. Urang ngeureun laguna. Eureun hayang ngobrol berakang naon. Dina jaman kiwari naon rupa-rupa cara jelema pikeun ngasut jelema. Da eta. Heeh. Kade cing ati-ati urang cing ingat kana sejarah setan. Sejarah iblis. Ai kitu eta iblis usul ka pangeran baheula euceukna katerangan. Kumaha teh Kang usulna? Usul kumaha? Setan atawa iblis usul ka pangeran heuh ka Allah. Heeh. Hayang panjang umur. Terus satutup dunya dibere ku Allah, dibere. Hayang gagah diidinan, diidinan. Hayang ngagoda anak putu Adam diidinan, diidinan. Didinya tanda kutip. Tanda kutip teh kumaha? Tanda kutip anak Adam teh teu awewe, teu lalaki, teu cacah, teu menak, teu pangkat, teu kuring, teu pamingpin, teu rakyat, teu kolot, teu budak, teu miskin, teu kaya, teu miskin, teu kaya. Heeh. Tah, ari setan di mana ngagoda jelema anu pangkatna raja bakal leuwih bahaya. Lamun setan abus ka jelema anu berpengaruh tadinya leuwih bahaya. Tingkatna teh leuwih deui. Sapertina dewek teh hiji guru muridna teh aya ratusanana, tah si guruna teh tuluy kagoda ku iblis. Nyaeta nyaritakeun manehna soal kangewa manehna ka batur make dalil ngalibatkeun anak muridna tangtu bakal digugu ku anak muridna. Bahayana tah. Eta anak murid bakal milu geuleuh tak ka musuh guruna. Sanajan eta guruna teh salah. Pasti pasti eta mah heueuh. Tah ti dieu cing bisa nganalisa naon mungguh jelema nu mikir tapi kudu kritis ayeuna mah euy. Kudu kaharti. Heeh. Ulah waka sumuhun dawuh cing waspada permana tinggal. Contohna mah kieu we lah, sanajan indung bapa aya nitah ngagarong mah ulah digugu. Sebab dicilakaeun teh. Sing aya pamilih. Heeh bener teh pikiran teh heueuh. Tah dewek nganalisa naon Gusti Batara ngarencana rek numpes kajahatan. Heeh. Satuju aka teu. Berarti aka meureun tujuan di dunya teh loba nu jahat, henteu. Ai alasanana argumentasina aka pangna teu satuju Gusti Batara rek numpes kajahatan. Saha nu becus? Saha nu bisa? Saha nu berhasil anjing? Nah, sabab ieu teh ngarumpak kodrat jeung irodat. Nah, sabab hade jeung goreng parantos kun payakun. Parantos jadi jajadian saha eta hade jeung goreng. Jajadian Allah eta teh geus abadi hade jeung goreng teh. Beurang jeung peuting. Ai beurang abadi henteu kaselang ku peuting, ai peuting abadi henteu kaselang ku beurang, ai beurang peuting abadi tah eta. Hade jeung goreng atawa adil jeung jahat teh sabenerna geus jadi. Manusia moal bisa numpes, malah lamun boga tekad numpes eta ngaleuwihan Allah. Apan kita berusaha. Nah, kalau kita larinya kepada berusaha, berusahalah. Berusaha untuk meminimalisasi tensi kriminalitas, memperkecil ruang lingkup kejahatan seperti daek ngarona, siskamling. Nah, itu berusaha, manusia itu berusaha, bukan numpes. Sabab kejahatan moal eueuh sapanjang dunya ngadeg mah. Ingat kana janji iblis. Sapanjang hirup manehna panjang umur jeung rek ngagoda anak putu Adam, aya idin ti Allah. Alah hooh nya nepi ka bidinya atuh mikirna. Kita itu sudah jadi bangsa dewasa. Dewasa, dewasa. Karena saya sudah menganalisa tentang ta'ud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sampai sejauh itu saya menganalisa. Jadi a'udzu itu asa tina kecap a wau dza. Naon sababna? Sababna harokatil wau ilal aini. Jadi harakatna wau ditukurkeun kana ain. Pasoropa maka syurub a'udzu ae akdiru, hartina kedewasaan. Itulah ilmu alat. Kumaha ngadewasakeunana Allah ka manusia? Billahi ae bi kudratillah, bi irodatillah, bi fadlillah, bi idnillah, bi aunillah. Bi teh kalayan, kalayan kodratna, kalayan kersa jeung pangawasana, kalayan pitulungna tuh ngadewasakeunana Allah ka manusia teh. Bener. Pinter aka geuning ngaji. Dah. Atuh da goreng. Aing teh atuh. Percaya manehna mah. Saprak kulit. Heuh, batur mah geus mikiran Pentium 4, ai urang ngajedog ge perebut dalil grepek. Era da atuh. Geus jauh tinggalin ge mah. Tapi heueuh pek pikir. Percaya. Ieu mah mikiran soheh, doib. Henteu soheh, henteu doib, ger pasea. Masih keneh ngulukutek teh di dinya. Ngulukutek ke dirinya atung keneh, atung keneh. Heeh, benar benar benar. Tungna dipaseakeun. Nu matak dewek teh satuju lamun tekad dek numpes kajahatan, saha nu bisa? Cing. Paling-paling manusia itu berusaha untuk atawa keur ngajauhan kajahatan. Heeh. Nya. Heeh, nu matak ulah waka dituturkeun teuing pan negara teh. Bandungan we urang teh kajauhan. Ngabandungan teh kajauhan neangan bapa we urang tekadna sabab innamal amalu biniat, sagala rupa amal-amalan kumaha niat. Kumaha lamun engke dunungan urang Pandawa atawa Kurawa ngagugat teh ka Kresna lamun Dorna paeh pembunuhan. Saha nu ngabunuhna? Gatotkaca, Padmanegara, si Cepot, si Dawala kan terlibat. Maka ieu tah. Sanajan teu milu ngabunuh tapi mempelancar, memperkuat. Terlibat ya. Kasus. Goreng-gorengna 10 tahun teh. Ari itu mah meureun ditanggung jawab, ari itu, ari aing saha nu tanggung jawab. Keur jelema kieu urang meuletik. Sabab ieu pembunuhan berencana ieu. Direncanakeun. Alah, cek aing oge waspada jadi dieu sanajan nu nyaah ka urang tapi inget tingali ka sang tukangna. Eta Gatotkaca make cek aing oge keun cenah maranehna. Atuh bejaan moal ditarima sabab datangna ge ti aing. Ti sana pun. Ti rakyat moal. Da ayeuna mah percayana ka jelema teh lamun urang loba dunyana, lamun urang luhur pangkatna kakara percaya, ai datang ti aing mah moal, moal didenge. Moal. Kudu luhur kedudukan ayeuna mah. Kakara dihormat. Urang lalajo we ajabna. Pan urang meureun kabawa keuna ajab. Kajauhan urang mah. Nu matak jauhan oge lamun dek lalajo ulah tengah teuing. Ulah hareup teuing jeung ulah tukang teuing. Hareup teuing kagalei, tukang teuing ti jengkang. Siger tengah we. Sigerna siger tengah. Ari hayang salamet. Oh, tapi tetap lamun urang milu ka Sokalima mah terlibat. Pasti. Ngan dewek meureun boga Allah. Keyakinan ya Kang. Keyakinan. Kuatan. Sabab Allah bakal nyalametkeun ka jelema anu percaya jeung kanu ngabdi ka anjeunna 5000 malaikat diturunkeun. Nah, kitu. Heeh, ya. Ayeuna mah si lain jeung dewek fungsina ge hiburan. Ngaleungitkeun kasus, kasusah. Desa Cibendung teh kakara ieu katincek ku urang Kecamatan Banjarharjo. Bener. Kakara ieu teh bari Kabupaten Brebek. Brebes ai heueuh. Bari beda provinsi ieu teh. Jawa Tengah. Jawa Tengah asupna. Heeh. Si keneh mika cinta. Bapak Utim sareng Ibu Eni dina raraga ngalihkeun putra-putrina Neng Sintasari Kacep Hapidin. Nyaeta putrana Bapak Toherdi, sareng Ibu Darsi. Ayeuna dihibur ku urang ti rombongan Giri Harja tilu ti Bandung. Sanajan bari jeung urang kaayaan geus sakieu kakolotanana, urang keureuyeihkeun da ieu mah pakaulan. Kaul parantos cunuk, cita-cita parantos laksana, ulah ditagih ku wargi, ulah dipenta ku baraya, urang pungkas dina peuting ieu ku Rajah Pamuna. Ulah jadi tunggu sirungan catang supaan gantar kakaitan anu awon. Cing jadi tunggu sirungan teh anu sae anu baris mangfaat dunya rawuh akhiratna. Amin. Atuh Bapak Utim kalih Ibu Eni tilas karugelanana muga-muga cing kagentos anu melipat ganda. Amin. Babari ngalah rizkina kagentosan anu manglipat-lipat ganda dina raraga neuneun kadeudeuh nunda kanyaah ka putrana anu dialihkeun tina alam lalagasan kana alam rimitan. Hikmahna ayeuna urang tiasa silaturahim sareng urang dieu man ahabba ayub satulahu fi rizqihi wa ayun syaallahu fi asarihi falyasir rahim. Jadi saha-saha jelema anu micinta kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rizkina. Amin. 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 Itu pan. Kahijina deui nyaeta dumeh kamari sasih Agustus dina raraga urang sarerea mieling kamerdekaan anu ka-60 tahun urang tahun nasional anu kasawidak. Heeh. Dirgahayu Indonesia. Dirgahayu. Urang eusian ieu kamerdekaan teh ku cara karya nu terpuji, karya anu nyata. Nya, heeh. Ulah diselewengkeun ieu kamerdekaan teh heuh. Heeh. Ulah disalah kaprahkeun. Kahijina deui naon? Cikeneh kapan urang teh sasih Rajab mieling diisrokeun dimi'rajkeunana jungjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Tidinya vertikal ngajugjug ka Sidratul Muntaha, ngaliwatan langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tidinya ka Sidratul Muntaha rop-rop aras nyaeta audiensi sareng Allah oleh-oleh ti ditu salat nu 5 waktu. Hidanganna teh eta. Heeh. Nya. Heeh, kahijina deui mapag sasih siam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Supaya maneh jadi jalma takwa, yuk urang babarengan dina bulan puasa, puasa. Puasa. Mun kuring gering teu nanaon. Dina bulan Syawal gentian sapanjang si laing dina bulan puasa gering. Kumaha lamun geringna sabulan, gentian sabulan di mana kecageur. Kitu, da enteng atuh. Kumaha lamun teu ngagentian pijah. Nu didahar ku si laing sapoe beak sabarahaeun tah bikeun ka fakir miskin. Sapoe, sapoe. Lamun 30 poe, 30 urangeun. Teu teu ngaberatkeun agama. Bener, eueuh nu berat. Heeh, kitu. Tuh ieu teh panganten teh ieu teh hikmahna ageng pisan, ieu teh dina wengi ieu teh direntetkeun jeung ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia jeung mieling mi'raj diisrokeun di mi'rajkeunana jeung mapag sasih siam. Fardu kasamut sunat kalampah. Heeh. Heeh kitu. Ulah lengkah ka piceun. Jeung ngabejaan sugan aya nu mangnepikeun ka pemerintah Brebes. Naon sababna ieu jalan ka dieu awut-awutan keneh. Lamun di Jawa Barat mah akang gitu. Kitu. Nya, heuh kitu. Era kitu. Nya. Ai pajak dicokotan PBB ai jalan awut-awutan heuh. Heeh. Lain moal meureun acan. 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 Da lain ieu wae meureun omeaneun teh meureun keur dipapai heuh. Heeh, sakitu. Tah, pamungkasna pan urang teh ngahibur heuh. Heeh, sok sareng kenek ewang mah. Sagoong sewang mah. Nya. Kapan urang teh tepung jeung dulur-dulur nu aya di dieu. Para inohong, terima kasih kepada Bapak Camat dan stafnya, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, Bapak Kuwu dan stafnya, Bapak RW RT, tetangga-tetangga Bapak Hajat, ya Bapak Hansip, Bapak-bapak keamanan semua yang telah membantu lancarnya hiburan ini. Betul. Ya. Itu atuh Kapaku Wirna Jaya, Pak Guru Wandri, Bapak Asim, Pak Noh, Pak Ono, Pak Witno, Pak Miad, Pak Wirja, Pak Sumanta, Pak Nardi Linmas, Pak Slamet, Pak Carman, Pak Dalang Endas Sutarjo, pada Pak Taryudi, Bapak Dalang Karsan Yogaswara, sesepuh, terima kasih. Nya nuhun seniman seniwati nu aya di dieu mangga sing sami-sami majeng. Amin. Ari akang mah geus kolot, geus cuet ka hareup, geus loba barudak ngora nu rarame. Ari Cepot Giri Harja tilu mah wah. Parantos haroream ngawayang teh dina duit leutik mah. Kitu we dituncalan 40 ka luhur teh mah. Alah, ampun euy Dola. Naon? Sok ah. Sok nya sagebrek sewang mah. Oh, sok atuh ka itu kuring sok gempeur di sing hareupan lanceuk mah. Heeh, sepeda. Sia mah gempeuran ah. TKP nya atuh. Dek nu tadi deui alus. Sok we lah, nah kumaha sia we ah. Sok nya uning. Sing kanyaah. Deh. Kira-kira mungkin kayaknya. Naya Gama Ibu Hajat anu nyarengan Allah sadaya ngaturkeun lagu ngaturkeun lagu nyalakeun kawilujengan kasadaya kaum dangu nyanggakeun kawilujengan kasadaya kaum dangu. Aya kepada Bilih seueur kalepatan hapunten wae. Bilih seueur kalepatan hapunten anu kasuku. Akang tong bari ngarokok atuh. Duh. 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 Kurang garang sasarengan bari titenan. Hop, hop, hop. Dek kumaha bersatu na hirup. Ngeunaan dunya kebersamaan geus jauh. Geus paburisan. Ditinggal dina segi religius geus aing-aingan. Geus aing-aingan. Padahal pan hubungan memeh ka Allah teh ka manusia heula. Ya, sabenerna. Habluminanas heula. Habluminanas. Jeung papada urang heula. Horizontal heula. Kakara vertikal. Deh, hubungan jeung nu kagungan teh mah. Apan Muhammad oge diisrokeun dimi'rajkeun teh horizontal heula ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, tidinya vertikal ka luhur. Melesat. Cing atuh geus karolot di dieu teh aya Bapak Dalang Endas, aya Bapak Dalang teh Bapak Karsan, Bapak Karsan Yoga Suara eta teh dalang. Dalang burukan saprofesi jeung urang. Mang nyerikeun ka aing. Pasti. Sarua dalang aing diheureyan ku panayagan. Jauh-jauh di Jawa Barat ke Jawa Tengah. Dek hareureuy mah geus digogobrok atuh. Tapi daerah Batur kan. Ieu meder di daerah Batur naonan ieu teh. Pada jeung seurikeun teh kalah beuki maceuh. Tah cing gableg rumasa teh kitu da panayagan mah di mobilan gerepe. Datang dibere dahar, isuk-isuk gaji, gamelan nu aing, ka panako-panako nu aing. Tadi eta bapak protokol, bapak anu, bapak kuwu, bapak protokol ti bapak hajat, kita nikmati nikmat iman, nikmat Islam. Ngan ukur jadi seremoni bungkus piraku ieu dunya teh pinuh ku sinetron. Abong kena ieu dunya panggung sandiwara meuni pinuh ku formalitas, pinuh ku kepalsuan. Betul. Tidak ada nilai kemurnian. Mana itu manusia teh? Ari eusina diparariceun bungkusna dikakewan. Eta lambang negara teh ngan ukur dibabawa ku manuk. Hei Garuda, kapan kau hinggap ke sini? Kapan keadilan diturunkan? Nah, ieu Garuda teh rek megarkeun endogna. Duh. Pangna di dewek diayakeun gambar Garuda lambang keagungan negara teh. Sejarah nu utama sabab Garuda megarkeun endogna. Dalamun karuhun urang baheula teu menta tulung ka Amerika, Jepang dibom. Tuh Garuda megarkeun endogna teh. Pan mararantog urang Jepang ti dieu ka itu da dibom lemurna. Hiroshima Nagasaki. Nepi ka lambangna oge manuk Garuda diimplik-implikan satu ketuhanan nu Maha Esa. Nah ieu teh rek dituna dina etalase wungkul. Ketuhanan teh kemanusiaan yang adil dan beradab teh bukti nama pengkhianat kabeh. Biadab keadilan dengan ukur berlaku na keur nu maling domba wungkul, ai nu maling duit negara diantep. Ai si Inul ngageo-geo bujur ribut sarerea. Ai nu ngageo-geo pulpen sakali ngageokeun pulpen duit negara, duit rakyat beak ku manehna diantep. Apa artinya merdeka? Can dihandap ayeuna minuman keras, ekstasi, magadon, sabu-sabu geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung. Bangsa urang geus taleler, utamana para pemuda anu jadi tulang tonggong negara mana lemah. Untung aya urang kampung Cibendung bisa ngabendung hawa nafsu. Dewek urang Bandung nu ngabandunganana. Omat ulah parundung. Cing inget kanu agung. Lebaran mana di sarung eta we urang. Tuh. Cing inget ah. Nepi ka di nomor 5 keun keadilan oge. Dipanerikeun. Keadilan dan sosial teh nya. Nya. Bener. Kitu cek aing oge. Ulah ka mana karep ieu dina rombongan dina rombongan geus patongong-tongong. Nah, rarasa. Dewek ngigel kendang dijempekeun. Cek aing dina segi religius geus kadeuleu al islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadihi. Naon? Ari umat Islam teh anu sok saling salametkeun jeung papada baturna ku lisana jeung ku leungeunna. Bener teh. Geuning bisa leungeun sia ngendang dijempe-jempe nyilakakeun aing. Akang pang molotot teh. Dek dipake dina KTP wungkul teh Islam teh. Bari bener. Lain tah dengekeun. Geuleuh aing. Dalam diukur kitu mah paranya panjang keneh dewek umur mah jeung tibatan sia. Ah, teu bisa. Dewek mah deuleu panjang umur biheung teuing ke mah dewek ngajedog di museum. Jadi barang antik aing mah sia mah jadi tulang deuleu kabeh. Dihakan cacing. Boting manehna mah moal aya di dieu mah. Yo. Tapi heueuh. Tong boro panayagan ieu dalang dihakan cacing jadi tulang. Akang mah beleger. Dulur-dulur sadayana hatur nuhun anu tos like, komen, sareng subscribe. Tong hilap like, komen, sareng subscribe kanu teu acan subscribe. Ayu urang prungkeun deui caritana. Wilujeng ngadangukeun. Dek mawa naon sia ka akhirat lah. Ceuk saha mawa amal? Keterangan. Mawa keterangan. Ngaguguting sererea atuh sia teh. Mawa amal jeung perbuatan. Gugu mah hukum. Oh, kumaha hukum teh? Ceuk hukum lako jitu muna puroda ngaligincing teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu solenang-solenang acan diboehan ge kunu hirup. Kabeh amal-amalan pegat. Jadi teu mawa naon-naon sia teh pek geura tinggalkeun amal anu hade. Maung paeh ninggalkeun belangna, gajah paeh manehanana teh gadingna jual ka maung. Kumaha cecek ngomong cai aing teh? Ari ngomong hayang paribasa teh ulah diruksa. Maung paeh ninggalkeun belangna, gading. Gajah paeh ninggalkeun gading, manusia paeh ninggalkeun jasa. Tah kitu. Wah, nah atuh. Jadi gajah diterapan gading ku maung belangna jasana manusia. Lain. Mun teu bisa-bisa. Kalah leuwih hancur kitu ku aing mah nya. Aduh, ampun. Gading gajah diakan mah. Tah, jadi resep sia mah lamun ngararaco teh. Heeh, benar Kang. Pek pikir. Jadi nina tinggalkeun amal. Picontoeun balarea nu bakal datang teuneun di haneuleum sieum geusan sampeureun, tunda di hanjuang siang geusan alaeun. Contona para pahlawan urang toh pati jiwa raga heh nyawa kadiekeun kasalamatan nagara jeung bangsa heh getih dipake nyebor ibu pertewi keur karahayuan anak inci urang moal bisa kumpul kieu tanpa merdeka. Merdeka. Tuh tingali tutunggul nu parentul nu tugur di luhur kubur tetenger nu hempak di taman pahlawan lain tutunggul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewas beja ka urang sararea pikeun neruskeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya nu terpuji. Karya nu nyata. Marukana manggul bedil wungkul meureun. Bari teh teu boga gaji. Aya tanah kosong pelakan sengek leunca terong surawung terong berjuang keneh kacang bulu ulah diantep leuweung gunul sok ku sararea pelakan di tanah saha we keun we hasilna mah kudu bogana asal mi HP tong dituaran sabab kulobana tatangkalan kulobana tutuwuhan bakal ngadatangkeun sumber cai. Lain urang wungkul manuk oge kudu merdeka. Ari kasebut merdeka mah kitu. Mana manuk ayeuna beak da? Beak. Hayang ningali manyar teh hese. Ngala belut disetrum diportas. Naon merdeka na? Manuk di bedilan. Di bedilan. Nya. Benar Kang. Jadi berarti teh merdeka manuk teh. Gitu. Sinya ah ka nagara. Bener Kang. Sok geura Isra Mi'raj ge nya. Nah kumaha da eta mah. Heuh nabi ai itu mah global ti dunya nepi ka akhirat atuh urang mah. Isra Mi'raj urang kumaha? Leletikan we, leletikan heulaanan. Pindah tina laku lampah salah kanu bener. Tina tina cedip panen pare menang saton hak fakir miskin sakinta geuwat bagikeun. Ari hayang salamet mah rezeki urang. Hayang salamet mah jeung hayang digentian mah da keur urang-urang keneh sabenerna mah teteh. Hayang akbar. Nya bener Kang. Mun deuk digugu henteu sabodo teuing da Allah mah moal rugi lamun urang teu ibadah. Allah moal untung lamun urang daek ibadah da anu bakal rugi jeung untung teh urang keneh urang ke keneh kitu nya. Ieu mumuni mumul ngenangan aing. Balik deui eta teh akang teh bener teh. Ieu bapa hajat teh dina raraga neuneun kadeudeuh nu nakanyaah ka putrana anu ditikahkeun pangna kikian teh ngondang urang jauh-jauh ti Bandung di dieu ge loba dalang. Heuh eta oge bener. Pakaulan ieu teh. Bek. Pakaulan ieu teh. Heug prioritaskeun ieu bapa hajat teh. Pak Utim. Bejana cenah usahana di Kalimantan. Di Kalimantan Kang, urukan we. Tuh. Cing salamet. Amin. Mana-mana ge usaha mah euh. Batur mah di luar negeri ge usaha teh. Usaha mah di mana? Sok. Mudah-mudahan jodona ieu panganten teh sing anu awal nu akhir. Lupa totos bener. Sing dugi ka pakotrek itu. Nu kahiji. Sing gampang ibadahna. Amin. Sugan jodoh teh. Saroleh jeung solehah turunanana. Amin. Itu. Mugi-mugi jodoh teh nu kahiji jeung nu kadua beres ah. Ya. Anu icalan ayeuna tuh nu dagang baso, nu dagang martabak. Ieu Bapak Utim secara tidak langsung malam ini ikut mukakeun lapangan kerja. Ibadah. Ibadah keneh. Sabaraha urang nu milu hirup. Jang maraban anak pamajikan. Teu karasa tah ibadah. Nya. Ibadah gede teh Kang. Oh. Tukang ojek payu meureun ka nu rek lalajo teh meureun loba tukang ojek nu mayar ojek. Nganterkeun nu uleman teh burukan teh. Loba nu untung. Seueur. Seueur. Santi nu parkir. Nu parkir rupi-rupi. Wah. Tah, ai daek nyaring peuting mah pan deet rejeki teh. Kumaha deetna di akang? Deet rejeki teh teu kudu melak, pa urang dieu mah melak cau, pan ti mimiti melak nepi ka asak sabaraha bulan, dewek mah sapeuting ka ala. Pare non je. Eta terong aduh, jiga nu babaturan urang. Dideketkeun rejeki tah nu matak urang di mana-mana urang sarengsena salat Isya terus bakti heula memeh kulem bebeja heula nya. Bener. Bismika Allahumma ahya wa amut. Karalak sare. Titipkeun heula sare. Tengah peuting lilir jam 12 kejebur mani. Tuluy tahajud. Rekes. 4 rakaat, 4 rakaat tambahan 3 rakaat. 11 tah. Sanggeusna salat bakti ka Allah tuluy urang teh ngadoa deui ngagungkeun deui asma anjeunna. Ngontek frekuensi mana nu rek dikontek ku urang, nah rek frekuensi Rohman, Rohim, Jabar, Kohar, Malik, Kudus, Rojak, Latif, Kholik, sami bae. Sami bae. Kontek. Asal apa frekuensina? Sarurus we. Lebah-lebahna. Aya nu teu dijabah teh teh nyahoan gelombang. Heeh, eueuh arahna. Sidik ka itu mah maha suci, plos, polos. Ieu meder diimplik-implikan, ditarget. Ngadoa ditarget atuh puguh we lieur. Maksudna ditarget teh kumaha? Ditarget teh cing Gusti tengah peuting teh. Cing Gusti abdi teh kabeli-kabeli motor atuh hirup teh. Tah eta ditarget. Kumaha lamun Allah rek mere beus? Bener. Ya. Ulah ditarget. Kumaha itu we atuh? Kumaha nu rek mere? Urang mah ngagungkeun we terus ngabdi. Nya. Leres. Kumatak cenah geuningan di imah ulah aya patung. Eta teh heueuh akang. Lamun di imah aya patung eta malaikat rahmat teh moal daekeun datang. Oh, makaning di Da sieuneun ku patung. Di imah urang. Patung nu mana? Ai maksud akang patung nu mana atuh? Apa Nabi Ibrahim alaihi salam oge pan? Raja tauhid teh. Oh eta teh. Baheula dina zaman Raja Namrud. Ai Raja Namrud teh jeung balad-baladna teh nyemahna teh kana patung mangeranana teh. Mangerana. Pan di dinya mimiti hujah. Wah, kumaha kang? Eta patung-patung teh dipek-prekan ku Nabi Ibrahim. Patung leutik nepi ka patung rada meujeuhna. Peletrak-peletrak dipek-prekan. Atuh puguh sararemplak. Anu semplak irungna, anu semplak ceulina, anu semplak leungeunna. Panakolna teh gantungkeun ka patung nu panggedena. Pan isuk-isuk ribut. Nu ngajaga patung reuwaseun. Bebeja ka Raja Namrud itu cenah pangeran urang sararemplak. Aya pangeran eueuh leungeunan. Aya nu eueuh sirahan. Aya pangeran semped. Tuh. Cing teangan cenah nu neungeulanana saha? Kapanggih Ibrahim. Maneh cenah nu neungeulan pangeran aing? Itu meureun cenah tuh patung nu panggedena. Geuning itu panakolna ngagantung. Manya cenah sia goblok patung bisa neungeulan. Tah tidinya mimiti hujah Nabi Ibrahim teh. Atuh naha maknya mamake disembah. Make disembah atuh cenah. Walah kurang ajar si Ibrahim, tewak duruk. Pancaka ngumpulkeun suluh, di luhureun suluh ditunda Nabi Ibrahim. Ti handap diduruk cehur. Pan pangeran tidinya nurunkeun pitulung Jibril. Ini bejaan tu Ibrahim. Nyingkah kitu eta seuneu geus deukeut. Allah Allah. Ibrahim. Geura nyingkah eta seuneu geus deukeut. Ceuk Ibrahim teh. Seuneu nah we cenah tong panas. Jibril ini deui ka itu. Ya Allah. Seuneu nah we cenah tong panas saur Ibrahim. Turun wahyu dirinya. Yannar kuni barda wassalaman alla Ibrahim. Hei seuneu tiis jieun kasalamatan keur Ibrahim. Suluh beak Ibrahim mah tina lebu leumpang we kieu. Palai kitu palai. Pek lamun mung teurak diduruk teunggeulan patung ti ayeuna. Oh, patung nu di imah teh. Ai patung teh ngajentul. Eueuh gadag. Ai nyatu beuki pangabutuh gede tapi kedul. Pek-prek tak ku sia. Ganti Nya aya kedul pek-prek, aya haroream pek-prek. Aya benci ka batur pek-prek. Genti ku nyaahan, ku welasan, ku asihan, silih asa, silih asu, silih asih. Tuh, didinya moal panas gerepek. Aya batur beunghar, alhamdulillah ya Allah, batur geus kabeuli mobil, abdi nu rek tumpakna. Moal panas. Batur meuli sawah, alhamdulillah abdi nu rek minum maculna. Heuh, ai teu kedul mah. Moal kaduruk hate teh moal. Bener. Kahartos. Kahartos. Naros oh eta. Gitu ngaji mah. Beres tah Kang ilmu. Genah kana hate. Di istri herang panon mun kitu meureun hirup teh mah. Komitmen moralna batur maju, alhamdulillah usahana maju. Sugan we nitah ka urang meureun. Aya meureun tatanggana nu nurutan atawa anak urang sugan kabawa digawe. Deuh, bagia. Bagja. Aya dipikangewa. Ilmu mah ti mana we heuh? Oh, leres Kang. Ceuk aing oge. Di papada urang. Ah, ngigal heula sagedeung. Oh, sok disalin heula atuh. Ayo ngigal malin. Ayeuna mah kenangan. Karunya. Ayeuna beuh jauh mah sok mawasalin dek mah. Nya atuh. Ayo baju baju. Oh nya eta bisa aya nu eta, bisa aya nu ngajak. Bisa aya nu ngajak, ngajak jaipongan. Dah, meuni gaya geus disalin mah. Jiga bandar lah, anu penting mah hiburan orang mah heuh. Heeh, jiga bandar. Beungeut jiga bawang beureum teh mah. Karpil tuh. Lah. Jiga buruk teh mah. Heuh, tidak penting mah hiburan heuh. Oh, hiburan we urang mah. Ngahibur panganten ayeuna dihibur ku wayang golek. Pan enjing mah panganten ngahibur anjeun ngawayang kulit. Bener ngawayang kulit. Alah. Ceplok ceplok penting teh kana beuheung ya. Ulah teu dikenangan era dek ah. Akang teh palai dikenangan. Puguh he. Lamun palai dikenangan akang mayar ke tukang kenang rape. Oh, jadi lu mau dibayar sama gua? Ya iya dong, tukang kenang kan capek. Berapa duit lu? Maksudnya berapa duit teh kumaha akang teh? Tepat. Gua harus bayar berapa duit tuh satu belekuknya. Seperti apa? Kan tepak iya kan. Macem. Kalau di Jawa Barat kan jaipongan. Jaipongan, tepak kenang macam-macam. Jaipongan kan macam-macam, ada bangpak, ada bangpong, belekuk. Oh betul, seperti ada bangpak, bangpak, tulak bantingkeun. Mundur mundur mundur, maju maju maju, nyangigir nyangigir nyangigir, nyangigir nyangigir ka ditu, blak tingpong blak tingpong, blekuk nah gitu. Nah, sablekuk teh itu sabaraha teh? Murah Kang, 20.000 sabalekuk. 20.000? 20.000 sabalekuk. Oh sakitu? Tah sakitu teh 20.000. Lamun dua kitu? 40.000. Lamun tilu kitu? 60.000. Lamun kitu na ngarecek? Kumaha loba ngabelekukna tuh Akang. Kari ngitung paneri. Heeh. Eta. Der meuli dewek 80 ribuan. Nah, saya tik-tik deui atuh opat belekukeun beureuh Kang. 80 ribu teh sabaraha belekuk teh? Opat belekukeun nama wareg jiga nama. Opat belekuk. Opat belekuk. Heuh, opat kitu. Heuh, opat kitu mah. Heuh, lamun ngeunah tuluykeun. Duit padeuri. Heeh. Der sia. Opat belekukeun 80 ribuan kuing ngan tilu belekuk sapeuting sok buru. Bang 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 dulang kanting. Mundur mundur mundur. Maju maju maju. Dasing sung dasing dasing. Belek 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 belek. Geus. Sudah. Geus. Hantem. Nah, teu dituluykeun sia teh. Meulina 80.000 ku kuring dibere pat belekukeun. Hantem. Apan dina MOU, Memorandum of Understanding, dina perjanjian. Dina perjanjian kesepakatan, iya, betul. Ceuk dewek lamun ngeunah tuluykeun. Dina perjanjian teh 80.000. Oh, belum ada lanjutannya. Hah? Teu bisa kuring. Matre babatok sia mah. Lain matre kuring mah. Neangan belekuk teh waduh ribu. Hese. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lemur teu karasa capena da puguh aing tumpak ojek. Amu. Sok aing ngaborong ayeuna mah lah. Sabaraha. Kagok. Sabarahaeun ngaborong teh. Ngaborong aing meuli 3.430.000. Sok wae Kang. Jadi 140 2,5 belekukeun. Ayeuna mah lempengeun lamun 3 jutaan sabaraha belekuk? 150 belekukeun mun hararese. Wah anjir loba teuing. Ah mending pecakan heula. Aing sieun kana cangkeng ah. Mending pecakan heula. Paduli aing mah sia balik ti dieu sugan ngoronang we. Dar sia lah 3 jutaan. 150 belekuk lin. 150 belekukeun. Dulang tadi. Mundur mundur mundur. Maju maju maju. Jaing jaing jaing. Bulek bulek bulek. Tenang da lobanya. Oh, bulek. Kudu make gaya tuh. Bulek. Kerjek barbot. Dut. Ayo ayo ayo. Ya, lulus tuur itu. Nah, eta loba kreasi itu teh kitu. Palingan cek pemerintahnya ulah jet set. Oh. Banyak yang ditawarkan, belilah kemampuan. Cek Rasul oge ulah kaleleuwihi. Sigar tengah kudu. Sebab pangeran teu resepeun ka jelema nu sok kaleleuwihi. Da bener teh teh. Ulah loba pamolah lah. Alah aing atuh geuning. Tuur nepi ka lutak letek. Leuleus tuur. Heeh. Aduh bener mau lah. Ini ganteng jeung jangkung euy kesalin mah tingali ya. Mendingan Oh, pandek ngigal aing ge. Nah, rek ngigal teh nyareke beng-beng kawas wayang kulit teu bisa luak lieuk. Heuh, wayang kulit kieu kagigir kieu. Wayang ki mantep kitu teu bisa luak. Wayang entus kieu. Teu bisa lurat leret. Wayang Ki Mantep Sudarsono. Kieu kagigirnya. Lamun bisa Nyemah teh kini wayang kulit mah tah. Lamun bisa ngahaleuangna teh teh. Wah, eta. Bumi kuncang ganjing langit klap-klap katon. Oh. Oh. Se. Aduh, kepalaku cekot-cekot. Se se se. Lakone opo papap talang Asep Sunatan Sumanto. Makanya Sumanto jauh-jauh atuh. Ya, yang ngetik deui ini. Asep Sunatan Sumanto nya puguh da aing teh orang kanibal goblok. Pandai di Jawa Tengah mah di ditu di Jogja. Jogja, Solo. Kuo. Kuo di Solo. Suhrep Toto Pitono hanengi kang kaiko adi dosa purwa. Ya basa eko. Raden Naryo Bratasena Marajal Marakononon. Kolor marosot. Dasa nala bool nongtot. Oh. Oh. Nya goblok dina wayang Jawa aya kitu. Aduh, ampun. Sok aja Dodi. Alah, sok ayo nya. Ngalawan wae teh si goblok mah aing teh. Alah. Pararunten aya ka sadayana nya. Mangga pararunten akang bade ngiring kaul ka panganten. Nyangakeun ka urang Cibendung. Nayakan sadaya ngiring aku. Tobat. Osai. Nyenggakan kawilujengan di rumah. Kasadaya kaum dangu. Wakedeh segala. Kumara di pawenangan. Kadang jadi pangkangan. Kula nyieun kawanan sabab teu hiji pangeran. Sesa tadi teh. Lagi sebelah di Banjar pangrameus kana sasesa. Babukti anu ngaganjar nyalametkeun sadayana. Allah merengkel. Ada suku nepi ka ngacung gitu mah sampai. Ngerasa deui lain peperengkelan gitu. Ini kawas buruk. Onel-onel ini. Salin deui aing ah. Salin deui kayaknya. Jika kesenian buruknya. Buruk onel-onel gitu kan. Iya, buruk mah dinya Tilosari. Tilosari itu teh ciri khas. Cak cak dung dung cak cak dung dung cak cak dung dung. Halus, halus agak gitu. Cak cak dung dung. Mungkin. Alah, hayu ka Sokalima rek nyaksian eta teh Juragan Gatot Kaca. Sumuhun doakeun atuh. Sararea doakeun sing salamet. Amin. Hatur nuhun wargi sadayana anu tos ngiringan lalakon ieu nepikeun ka rengse, tong hilap dukung channel ieu ku cara like, share, sareng subscribe supaya urang tiasa teras ngamumule budaya. Wilujeng tepang deui di cerita salajengna.